Atuh mana itemnya meni lila pisan nya. Si Neng emok teh di mana atuh? Sabar itu yang cairannya. Yang cairan banja ieu teh. Heueuh teh. Nanya itu si Neng. Diudag-udag kahayang jeung kabutuhan. Duh, ibu-ibu, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Puntennya rada lami tadi teh macet di jalanan. Atau ayeuna mah cuma langsung janji nasabah we. Mohon mohon ayo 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 ayo. Duh, ibu-ibu hayu urang kawitan wae we nya. Ieu janji nasabahna. Sak ibu-ibu mulai. Oh, mohon mohon Baris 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 baris. Baris baris baris. Janji nasabah. 1. Hadir tepat waktu. 2. Dek geuning, dek cager, kudu tetep kumpul. 3. Lamun aya nasabah nu teu bayar, kudu ngarenteng. 4. Jangan nyumput lalon Neng Emok datang ke rumah. Yang terakhir Bunda, 5. Ulah waka maot lamun can lunas Bang Emok. Tilu nggak dia? Nuhun Bu. Meneh. Mangga Ibu, nyalira-nyalira ka payun. Sok euceuk heula, sok euceuk heula. Sok. Tiung geus. Ya, Ece. Adanya mun abi nagi wah teu nyumput nya. Nuhun Ibu, hatur nuhun ya Neng nya. Aduh, Masya Allah, sing gampang bila dijodohnya Neng nya. Amin, amin, amin. Wah, kamu ngerti ibunya, satu acan angsuran saya. Insya Allah sehat-sehat. Nuhun nya, nuhun. Iya ibunya, sing ngerentengnya ibunya, sing dilancarkan usahana. Amin, amin. Hatur nuhun Neng nya. Nuhun sami-sami. Atas ibunya pencarian atas rengse, kin abi panginten kanggo angsurana timulai ti minggon payun. Atasnya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu nggak bisa nu kurang. Bener-bener. Ayo lah, ayo cek cuang bubar, ayo bubar. Ayo masalah gitu. Siap, siap, balik siap cek. Kebagi sih lagi isuk ka dieu. Sina alus alus bener-bener.